Innalhamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya wa la rasula ba'da. Hadirin jamaah pangaosan dinten Kamis anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Sadayana urang sami-sami panjatkeun syukur ka Allah anu Maha Luhur. Rehna urang sadayana masih tiasa riung pulung di tempat anu pamulia-mulia tempat nyaeta al-masjid, tempat orang-orang bersujud, tempat orang-orang berjamaah. Bahkan fungsi masjid itu sendiri salasna bukan hanya untuk kegiatan ibadah mahdhah. Kapungkur mah zaman Rasulullah masjid teh diambil tempat musyawarah kenegaraan. Panginten manggi urang mah biasa diambil musyawarah kemasyarakatan. Ngemutan bilih aya di antawis dulur-dulur urang sadayana anu secara ekonomi priori dibantos, priori didongkrak, teras kebutuhan lingkungan sadayana terus biasa kapungkur dipecahkeun persoalan-persoalan eta di masjid. Kunaon kana di masjid supaya prinsip dasar pemecahan masalah-masalah keumatan eta didasarkeun kana keimanan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Sabab urang teh iman, maka urang kudu silih tulungan. Sabab urang teh iman, maka urang kudu gede toleransi. Ku sabab urang teh iman, urang teu bisa budak urang di imah nyeri patuangan alatan kamarakaan, ai tatangga urang nyeri patuangan alatan teu acan tuan. Sami-sami nyeri patuangan mah ngan ari pun anak mah kamarakaan seueur teuing barang tuang. Can nasina, can jajana, can barang kari tatangga nyari patuangan alatan teu acan hendak sanggup di enjing kene gitu. Eta ulah dugikeun ka Islam teh sapertos kitu gitu. Hari Islam mah pan ngajalan memberikan sistem ajaran. Ngan ngaran-ngaran muslim, ai muslim teh yang menjalankan ajaran Islam kantos aya kirang aya langkungna di dieu urang penting nyaeta tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabr. Tah DKM parantos memfasilitasi tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabr masyarakat dusun Cicerot teh melalui kegiatan-kegiatan keagamaan. Kadang suatu oge kamari aya program-program kegiatan keagamaan oge berbasis kemasyarakatan. Tangkos di dia priori rojo mati sadaya. Shalawat mugi salam mudah-mudahan kalimpahkeun ka junjungan urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu anjeunna parantos bajoan keur urang sadayana alam dunia anu tarina poek dalam tanda kutip poek jahiliyah ayeuna geus cararaang teh lain beda PLN tapi cararaang sabab tujuan visi misi hirup kamanusiaan dijelaskeun kalangkungan lahirna Rasulullah. Anu penting dina lahirna Rasulullah teh sanes lahiriahna Rasulullah, tapi naon anu dipilahir ku Rasulullah. Nu mawi kitu Kanjeng Nabi mah tos teu aya, Muhammad bin Abdullah mah tos teu aya. Dipasihan waktos ku Allah teh 61 tahun upami etangan Masehi, 63 tahun upami etangan Hijriah. Tapi naon anu dipilahir ku Kanjeng Nabi Muhammad dugikeun ka yaumil kiamah kudu hirup jeung dihirup-hirup ku urang. Mata urang aya bahasa ieu urang ngahirupkeun sunnah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sok sanaos urang terkendak salam Rasulullah di alam dunia, tapi tetap kaangkan jantan umat Rasulullah. Syarat naon urang ngaidolakeun mantena sebagai pedoman hidup. Ajaran-ajaranna dilarapkeun sesuai sareng kemampuan urang masing-masing, sarta teras-terasan belajar terus-menerus. Sabab ari belajar mah minal mahdi ila lahdi, di mimiti lahir gufra ka alam dunia dugikeun ka beres jatah hidup urang eta lebat ka yang lahat. Bapak-bapak, ibu-ibu sadayana, dina tradisi Arab hiji jalma biasana sok boga tilu ngaran, tilu nama atau 3 penyebutan. Nuka hiji disebat ismun, isim. Asal kita Mas Muka, siapa namamu? Mas Muki, siapa namamu? Isim, hari isim teh nama yang diberikan oleh orang tua. Orang tuana begitu putrana lahir dipasihan nami orang tuana kata istri. Contoh idola urang nyatakan jeung Nabi Muhammad dipasihan nama oleh orang tuana Muhammad. Artinya Muhammad teh orang yang terpuji. Didinya teh aya doa. Upami urang hoyong masihan putra nami, berikanlah nama yang mengandung doa. Sapatos Muhammad. Tapi ayat Saifullah, Saifullah hapus nate pedangna Allah gitu. Sanes abi diwarang jadi tukang budak kadek nya Bu, tapi maksudna jantan pembela agama Allah. Itu panintan doa pundian sareng pun bapak teh. Aya anu dinamian Saifuddin, pedangna agama. Aya anu dinamian Furqon, orang yang bisa membedakan hak dan yang batil. Eta nami Muhammad. Terus pami di Sunda aya nami Pak Asep, Pak Budi, Pak Cece, Pak Tata. Eta nami sami di Arab Saudi. Nu kadua, urang Arab mah salian ti masihan nami biasana hiji jalma sok dipasihan kunyah. Kunyah. Ari kunyah teh penyebutan yang didasarkan atau dinisbatkan kepada orang tuanya atau kepada anaknya atau kepada tempat dia lahir, tempat dia namina teh gaduh bumi, dung dari mana gitunya. Atanapi menurut keahlian kata kunyah. Contoh misalnya Kanjeng Nabi Muhammad kunyahna teh apa Al-Qasim. Sebab gaduh putra namina Qasim. Nah, kanjeng Nabi itu putra namina Qasim. Qasim bin Abdullah. Ayah Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud teh putrana bapak Mas'ud dinisbatkeun ka bapakna. Pak Mas'ud teh boga putra namina teh Abdullah bin Mas'ud, tapi sok disebut Ibnu Mas'ud. Umar bin Khattab gaduh putra namina Abdullah bin Umar, tapi sok disebut Ibnu Umar. Nah, Rasulullah sok disebut Aba Al-Qasim, sok disebut Abdul Fatimah, sebab ramana Fatimah. Tetap punya dinisbatkeun kana bapak ataupun ambil anak. Punya teh aya deui sok disebutkeun sesuai tempat anjeunna dumuh. Misalkan Imam Al-Bukhari. Imam Al-Bukhari teh namanya teh panjang, tapi sok disebut Al-Bukhari teh sabab imam tersebut tinggal di daerah Bukhara. Nya. Tapi ari Jabri Al-Bukhari mah eta mah nami gitu, teu tinggal di Bukhara. Karena Ustaz Jabri Al-Batmah, Jabri Al-Batuli, seorang batul tapi tinggal di Bogor Al-Bukhari. Aya urang Garut, Pak Asep Al-Garuti. Nah, punya sok diangge al-ala gitu nya. Kalau dipaksakeun Cicolet, Ciceloti, tong gitu. Ai Garut mah pesawat dua suku kata jadi kenana Al-Garuti gitu. Sementara saya dipaksakeun. Dalam Jawa saya Abdullah Muhammad Al-Jawi. Nah, tetap Pak Abdullah Muhammad urang Jawa. Nah, eta disebut kunyah. Nu katilu urang Arab sok dipasihan lakob.
ari lakob teh gelar eta sesuai sareng kepercayaan masyarakat. Biasanya gelar itu nusupin di dirina, tapi bakulnya supaya nyebut. Contoh Rasulullah dikasih gelar Al-Amin. Al-Aminnya karena Rasulullah dipercaya oleh orang-orang Mekah bahkan sebelum menjadi nabi. Emotnya tuh seperti saya sebelum ngaji di kampung nalika di Mekah terjadi bencana alam, angin puting beliung, hujan besar, Hajar Aswad terlempar dari tempatnya. Karena itu adalah batu yang sangat mulia, semua kepala kabilah, semua kepala suku ingin memindahkan. Parikut kan dirinya teh kuring cenah anu pantas cicing cenah pantas kene kuring cenah gak bisa pantas kene kuring parikut cenah teh jelas rek ieu mah urang nanya hakim cenah saha hakimna gawe lah muat namun aya jalmi anu jempol di belakang kufu cenah tah eta jadi hakim sumping we jempol kelarasan kepada Allah Nabi Muhammad masih kene alit acan jantan istrenan jantan Nabi saat acan kene wahyu. Lalu orang-orang bersepakat, aku percaya kalau orang yang ini. Maka Nabi Muhammad menjadi hakim dengan mengamparkan sorban. Lalu Nabi Muhammad menyimpan batu di atas sorban, diangkat bersama-sama dan seluruh kepala kabilah merasa diadili oleh Nabi Muhammad SAW. Tak bagi kenal Nabi Muhammad sebagai Al-Amin. Saparatos di istana jantan Nabi kini wahyu ya Allah ngalakukan malaikat Jibril, maka gelaran kanjeng Nabi Muhammad nyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umar bin Khattab punya gelar Al-Faruq, terus Abu Bakar punya gelar As-Siddiq, orang yang membenarkan perkataan Nabi. Karena ketika orang-orang tidak percaya, Abu Bakar aku percaya ya Rasulullah. Dalam waktu 1 hari Nabi Muhammad bisa berjalan dari Mekah ke Yerusalem, lalu tidak selesai di situ dari Yerusalem ke dari Baitul Maqdis ke Sidratul Muntaha. Terus widai ketemu dalam waktu 1 malam. Lamun cek logika mah dalam waktu hati. Tapi kesabab dia Nabi, ini orang yang dipercaya. Abu Bakar menjadi orang yang paling pertama mengatakan, aku percaya kepadamu ya Rasulullah. Sebab As-Siddiq yaitu orang yang membenarkan ucapan Nabi Muhammad SAW. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu sadayana, kita simpan gelar tentang ismun, tentang kuliah, tentang lapor. Nah, di Arab itu nyambung, tapi dikurangi sama ayat gitu. Ngan KHD, upami masihan gelar, pasihanlah gelar-gelar yang baik, si kasep, si gelis, si pinter, si soleh, supaya menjadi energi positif anu lebat ka para putra orang sadayana. Aja dibuat besar bisa kamu kali teh sekali, soleh terus gitu. Sebab dalam ucapan ibu mah sajidun batu saucapan itunya. Secara ilmu psikologi juga memang ponis orang-orang di sekeliling kita itu akan memberikan shock terapi apalagi putra orang sadayana bakal emosi. Wah disebut korokok dan pamari sebetulnya, tapi lalu disebutkan soleh, pinter, bager, maka eta akan menjadi motivasi tersendiri bagi anak. Buknya sakasal-kasalna tekeni mengucapkan ucapan anu awon. Nah ibu-ibu sadayana kali bapak-bapak, Rasulullah kantos ngadoa ke Allah Subhanahu wa taala. Kita dia doa nanti, ya Allah, muliakan Islam kedua amar. Di Arab teh ya amar. Amroini, lamun Palestina marfu amroni. Saha dua amar eta teh? Nu kahiji Umar bin Khattab, nu kadua Amr bin Hisham. Saluk sami ain mim ro. Hitungan dari Amr bin Hisham ya wawan kayuna teh Amr bin Hisham. Tapi sami-sami terdiri dari 3 huruf utama yaitu ain, mim dan ro. Maka ketika menyebut dua amar, amroni kata Nabi, amroini. Umar bin Khattab saat akan dapat Islam didoakan itu Rasulullah teh Amr bin Hisham oke itu
Kunaon Rasulullah hoyong ngadoa itu? Sebab kedua orang itu adalah tokoh besar di antara bangsa-bangsa Quraisy, terpandang, memiliki kedudukan yang diperhitungkan. Rasulullah teh hoyong atuh di antawis jalma-jalma Islam teh aya anu jeunghun sabab kaseueuranana harita anu lebet agama Islam teh seseueurna nyepu sanes berarti teu aya seseueurna hamba sahaya. Sahabat Bilal bin Rabah, Amr bin Yasir, Sumaya, sareng asal hamba sahaya. Rasulullah berkata, ya Allah muliakeun Islam kedua amat. Umar bin Khattab kata Nabi Amr bin Hisam, nyanggakeun Rasulullah teh ka Allah, pamilikeun mana pangsaena. Ternyata anu dipilih ku Allah teh Umar bin Khattab. Umar bin Khattab masuk Islam ketika mendengar adiknya Fatimah binti Khattab membacakan ayat suci Al-Quran. Orang yang sangat keras, orang yang sangat tegas bisa luluh hatinya karena adiknya sendiri Fatimah bin Khattab yang sudah belum masuk Islam membaca Al-Quran lalu terdengar oleh Umar bin Khattab dan luluh hatinya. Padahal waktu hari taktebu Umar bin Khattab geus ngasah pedang hoyong kelasan kami Nabi Muhammad. Di paehan tahu kuring Muhammad teh ngaganggu sebab pada saat itu Muhammad bin Abdullah dianggap sebagai perusak kesatuan dan persatuan bangsa, dianggap radikal, dianggap fundamental, dianggap garis keras saja bina gitunya. Tapi ketika anjeunna tos siap-siap bade nelasan sumping ka bumi raina Fatimah binti Khattab, ngadangukeun Fatimah binti Khattab memang tak asup Islam langsung, tapi terenyuh dirinya kacangga karena pikiranna nu akhirna Umar bin Khattab mengucapkan dua kalimat syahadat. Ibu-ibu, bapak-bapak, keur Umar bin Khattab tentang seperti dicarios da sering ngadan Umar bin Khattab. Siapapun pasti tahu bahwa Umar bin Khattab adalah sahabat Rasulullah. Lalakna kitu. Yuk ayeuna mah urang carioskeun hijina saha Amr bin Hisham. Terang Amr bin Hisham? Nah, Amr bin Hisham teh anu sok disebut Abu Jahal. Nah, disebut Abu Jahal terang Abu Jahal. Nah, nami aslina Amr bin Hisham. Nami teh Amr. Ya. Laqabna teh Abu Jahal. Nah, bapak jahiliyah. Amr bin Hisham urang Arab sok kunyahna teh sok disebut Abu Al-Hakim. Jadi namanya Amr bin Hisham, kunyahnya Abu Al-Hakim, terus laqabna kenging Rasulullah nyaeta Abu Jahal. Naon dari Abu Al-Hakim teh? Bu urang cenah kalimat dasar dina hakim. Hakimah. Hartina lamun hakna pajak hakim berarti orang yang memiliki kebijaksanaan. Maka anu nentukeun keputusan sok disebut Pak Hakim. Sebab Pak Hakim teh anu nangtoskeun keputusan di dalam sebuah pengadilan. Terus aya deui nu dimaksud Abu Al-Hakam teh hakim. Nah, hakim kapna anu panjang hartosna orang itu memiliki kemampuan membuat legislasi hukum. Mun aya nama anggota DPR, nyeunang perda lamun di kabupaten mah, lamun di pusat membuat undang-undang dan sebagainya. Terus Abu Al-Hakim itu sabab Amr bin Hisham menjabat sebagai bagian pemerintahan hukuman Quraisy. Berarti Amr bin Hisham teh seorang yang bijak, seorang yang memiliki kedudukan, geus pasti pinter, geus pasti beunghar, geus pasti memiliki kekuasaan dan kedudukan yang tidak bisa disamaniakeun gitu nya. Aduh namanya bahasa Indonesia tidak disamaniakeun teh. Jangan tidak bisa dipandang sebelah mata gitu ya. Tidak bisa diremehin gitu, tidak bisa diremehkan. Muka hiji pasti Amr bin Hisham teh benar. Gero di jero, gero di pantok, nah ya di tengahnya mah buncir baik lebat duit Amr bin Hisham. Muka dua, Amr bin Hisham memiliki kedudukan sebagai legislator, sebagai pemerintahan. Muka tilu Amr bin Hisham jalmina dipandang sehingga orang-orang kalau memiliki masalah pasti datangnya ke Amr bin Hisham. Tapi kunaon
Rasulullah nyebut Abu Jahal. Padahal kata dasar jahala teh artinya teh bodoh belum. Naon gitunya. Kok tidak berbanding lurus dengan fakta sejarah tentang Amr bin Hisham. Amr bin Hisham itu salah seorang pinggiran, ya, orang yang memiliki kedudukan. Tapi kunaon Rasulullah menyebut beliau dia Abu Jahal. Bapak Abu teh bapak Jahal, bapak kebodohan. Bapak keterpinggiran, bapak ketertinggalan. Wah, jahiliyah itu bodoh, belegu, ketinggalan, orang pinggiran, kumuh. Wah, pokoknya mah nu goreng-goreng aya dina jahiliyah. Akumulasi dari semua definisi ketertinggalan ada di kata jahil. Ternyata di lalapang deui makna jahiliyah, majuduna kumaha makna jahiliyah. Disebut bodoh jeung Islam lain strata pendidikannya rendah. Abdi mah sakola GSM cara ngapungkur ada pakai sabak kan gitu. Teu ngalaman SMP acan, aya ka SMP di gunung SD ibu mah bodoh cara gitu. Sanes eta cek Islam bodoh bisa jadi si ibu teh pintar gitunya. Di abdi gak aya Bu di Jati 7 teu tiasa maca. Aya bapak-bapak teu tiasa maca. Tapi treukna membawi ka Ciberem malah truk ngalah geusik aya 11. Beunghar ya Bu. Lamun nyimpen nami dina HP sapu tanda aku kembang menaon da teu tiasa maca. Teu sakola aja. Tentunya. Bodoh menurut agama Islam sanes strata pendidikannya rendah, sanes tingkat ekonominya rendah, sanes orang pinggiran yang tidak memiliki kedudukan dan tidak dipandang di masyarakat. Tapi bodoh cek Islam siapapun orangna sahawe jalmina. Sausanajan pendidikan anak tinggi, jadi guru besar, profesor, doktor. Sausanajan beunghar, tanahna di mana-mana satuntung deuleu sawahna oge. Sausanajan memiliki kedudukan yang tinggi, jabatan terus-terusan karekel, tapi lamun eta jalma teu nampi ajaran agama Islam, mungguh Islam mah eta teh jahiliyah. Gitu. Numawi saur guru emu teh kapungkur sabodo-bodo na jalma mukmin pikiranna tembus ka leuwih akhirat. Sapinter-pinter na jalma kafir pamikiranna ngan saukur nepikeun ka langit anu kahiji. Jadi urang mah sok sanajan cicing di kampung, harta ge sakieu-kieuna ngan saukur korek-korecok, nyakolakeun ge asal budak we, mah ngan saukur nepikeun ka SD, SMP, SMA. Budak masih nepikeun ka S1, S2, S3. Tapi ibu salunggi ka masjid padahal hujannya Bu. Padahal hujan hari hujan malah osna teh narik sibut gitunya. Siduru dipayuneun hawu gitunya bari minum kopi nanti make gula beureum gitunya aya ulen gitunya. Curben ngaji mah geunah keneh di dieu gitu. Tapi Masya Allah bapak-bapak sareng ibu-ibu sadayana sok sanajan tiris kusabab ngaraos ieu teh rangkaian kewajiban di alam dunia nyata tolabul ilmi. Ibu teh mapah di bumi nepikeun ka masjid. Ngadoa aku mudah-mudahan rengkah ibu-ibu bapak-bapak sadayana dibayar ku Allah janten rengkah ibu pasawaga. Ayeuna ibu-ibu caralik dieu aremo sarila ieu teh digentos ku Allah urang sadayana teh jaga caralik di taman-taman salat. Ibu-ibu sedekah, ya Bu, tadi ngeliling kenceleng ngeliling Bu. Dikurilingkeun atau ngeliling? Dikurilingkeun. Ngeliling sorangan mah atuh abdi age lumpat. Dina dompet teh aya 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000, 2.000 jeung 1.000. Nu mana Bu biasana milik eta sekenceleng? Mana Bu? Alhamdulillah nu 100. Nu 1.000 cenah. Aya nu 1.000 teh aya 2 Bu. Nu hiji mah jegrek, nu hiji mah lencak. Sarua 1.000 nama lamun dileserekeun ka warung oge kayak gini sakitu. Nu lencak nu jegrek Bu. Nu lencak cenah. Aya carita aku pan kari di YouTube nama di Bank Indonesia nama
atas di 100.000 lebihkan ke 1.000 oke kan jegretnya di pabrik nomor di dalam marumpul atas teh. Tos ngumpul gitu kan dikaluarkeun cek duit 100.000 teh aduh selamat jalan kawan cenah kita berpisah cek duit 1.000 teh bari rawe cuma nya mudah-mudahan urang tiasa pabenak deui cenah. Paparisa atau sok 100.000 50 20 teh paparisa gitu nya. Oh ka mana heula gitu ka mana-mana heula. Pernah di pasar Bu. Kawan kita ketemu lagi cek atas 100.000 cek 100.000 teh. Alhamdulillah cenah urang teh pernah deui dikersakakeun ku Allah. Ngan 100.000 mah ulang maneh mah meuni heuh cenah. Urang mah meuni kaset teh. Cenah maneh mah cicing wae dina dompet cenah. Urang mah tukang parkir asup ka toilet jawab tukang bawang oge kalau teuing dikitu-kitu kana dompet kesel sup kana laci cenah gitu. Tapi cek si 100.000 teh sering dalam keadaan jegret kaset si 100.000 teh sedih tapi kudu sedih naon cek beda cek kiai cek ulama anu masukkeun ka surga teh maneh cenah. Nu mawa jalma urang Cicelok asup ka sawarga teh ternyata atos 2.000 sareng 1.000 cenah. Atuh hayang kuring oge jadi tukang lantaran urang Cicelok asup ka sawarga cenah. Cek duit 1.000 teh ge urang harewoskeun cenah ka ibu-ibu ka urang Cicelok asupkeun anu 100.000 teh ka kenceleng. Da sarua eta ge babaturan urang hayang ka surga cenah kitu. Eta mah artos 100.000 ku ngobrol. Lain tara teh ngobrol, saya ku sok ngobrol. Ieu mah sanes di Cicelok begitu, lain Cicelok ieu gitu. Ieu mah yang paling geus sarua. Aya kenceleng ngaliwat kitu nya. Aki-aki di jalan Turkan, ngasupkeun artos bareng. Nah, biasa kan kelihatan itu pas wakil nempo budak orang masukkan atau 100.000 kita budak pakai cenah salawatna geus pada budak teh terjemahan aya geus pada jemaah tadi tempat assalamualaikum jang duh aki mah menikah haji cenah ujang cenah aki mah masa biasa 2.000 we cenah akan cek ujang mah di 100.000 katanya punten tidak tadi teh murah cenah dina eta aki wah eta dilebetkeun cenah pilih manawi teh bade ngalametkeun eta geus lapat abi dibantosan dipanggolkeun sanes abdi tetapi aki eta mah aki-aki jual panik mana cenah ketua DKM ayo lepas cenah hari hujan lain bebeja ka aki cenah eta teh oh deui cenah adi pelarian teh ketua DKM teh nah ada teras ka Bandung cenah teh panggil dari kan 100.000 jeung 200.000 teh alhamdulillah saya urang diasupkeun ku aki-aki cenah gitu. Oh diasupkeun ku budak murah cenah. Oh budak murah masukkeun mah ulah kembali syukur. Mudah-mudahan si aki tadi asup ka surganya. Amin. Nah, ieu mah tentang artos Bu. Tapi pilih pada di mana kayak sering ya kene biasa oke pilih pada di lalat gitu. Carios we eta mah. Nah Ibu Amr bin Hisham jalmi anu terpandang tapi ku Rasulullah disebut jahiliyah. Ternyata jahiliyah numutkeun Islam nyaeta lain bodoh pamahatina, lain leutik penghasilanna, lain leutik kedudukan. Tapi siapapun mana anu tidak mau menerima ajaran agama Islam, ku bentanya angkawis tidak mau dan tidak mampu. Bentanya hoyong mah hoyong sedekah ageung teh hoyong mah hoyong ngaos aduh ngaos ka ditu ka abuya hoyong ngaos mun gaduh hartos hoyong kadur tauhid ka ahadin tapi mampu na ibu mah ngaos di lembur wae eta mah sanes tidak mau tapi nembe tidak mampu gitu nya hoyong ku ibadah haji hoyong didoakeun sing karyasan ibadah haji 25.500.000 tos kene kursi 10 tahun atau sana tapi jasa mawakan kan beda ayeuna mah aya pandemi anu terkena mangkat tahun ayeuna di pending datang tahun payun gitu
disebut ibadah haji teh istitoah bu, kedah anu mampu nu kahiji waragan aya. Nu kadua bapak sareng ibuna sehat. Waragan mah aya tapi teu sehat. Teu sehat, lamun mangkat kamu mobil di dieu ka alam sari ge utah cenah komo kamu kapal kamu pesawat terbang gitu kan. Teu sehat saur dokter teu tiasa angkat-angkatan ibu, berarti sosana kartosna aya ibu teu wajib. Nah saur dokter teh kene kitu nya. Teu tiasa bu, wayahna panyawat ibu mah teu tiasa mangkat ketepihan. Panyawat bapak sebat teu mampu. Nu katilu artosna gaduh, diri nasehat tapi di Mekahna nu diperang. Misalnya bu, kan biasa wae. Ayeuna teh aya perang Yaman sareng Saudi teh sedang panas. Ya, salah satu pemberontak Syiah Houthi menyerang ke Riyadh. Memang menyerang namun ke Mekah tuh ke Riyadh, ke ibu kota. Tapi masih biasa ditangkap. Tentunya milih dalam kondisi teu aman, gitunya urang sehat, waktosna aya, tapi menurut Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia kita belum bisa ke Timur Tengah, disebut teu mampu sami disebut teu mampu teh tilu hal artinya mampu artosna, mampu fisikna dan situasi dan kondisina memungkinkan artinya. Tapi seueur pahala-pahala anu sebanding sareng ibadah haji. Tapi bukan berarti kurang merasa tidak mampu saat terasa kedah dimampukeun. Abdi oge lamun etang-etangan penghasilan bu iraha, tapi alhamdulillah abdi buka tabungan ibadah haji di BJB Syariah itunya namanya sabaraha 1 juta 2 juta 200 100 200 kirimkeun gitu. Tahu-tahu kan kadang kan tabungan haji mah biasa dicadak sugan we gitu oke jual aya anu kumaha abdi gagu proyekan anu kumaha terus dasar kali tos diniatan mah pasti dijalankan itunya hoyong ada bumi namanya gaduh resigna namanya gaduh bata diniatan pasti biasa gaduh bumi insyaallah gitu ya. Nah, ibu-ibu sadayana ini kan bab kejahilian. Surat Al-Ankabut ayat 38 ngadugikeun a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qaruna wa fir'auna wa haman. Bageula teh saur Al-Qur'an aya tokoh-tokoh besar nu kahiji nyaeta Qarun. Qarun teh jalma beunghang anu sebelum nama jalma miskin. Masa umat Nabi Musa miskin bisa, tapi rajin ibadah teh. Diajaran Nabi Musa teh membuat kerajinan emas. Jadi tina batu supaya jadi perhiasan. Diberi alatna. Ya tentang ikhtiar tetap aya. Dugikeun kasih Qarun teh biasa mengumpulkan emas dan dijual sehingga dia menjadi juragan emas. Tapi ketika Qarun menjadi juragan emas, ibadah ngurangan ngaleungit kaditunan pikeun kantara ibadah sedekahna keur miskin memaksakeun sok sedekah ya Bu maksakeun sok sedekah tapi ketika beranjak besar perusahaan emasna bila begikeun ka sedekah kitu oge ketaatan anjeunna kepada gurunya kira kepada Nabi Musa utari nama sakene sholat utari nama sakene guru belajar malah beuki mangka Allah dipasihan hukuman. Qarun azab anu sumping ka Qarun nyaeta anjeunna sareng hartana ditelan oleh bumi ketika terjadi gempa yang sangat dahsyat. Sanes ngisieunan ku dari urang oge daerah gempa. Malihan wilayah timur Sumedang mah kalebet kana sesar Lembah, sesar Baringkis. Itu gempa yang terjadi di zaman Nabi Musa yang terjadi kepada Qarun. Janten bumi belah, janten ayat telak anu lega, anjeunna sareng harta bandana tilelet. Itu bahkan terjadi di tahun kemarinnya di daerah mana nya? Di Sulawesi teh. Daerah Palunya. Itunya. Sampai ada rumah anu kasere gitunya karena tanah bergerak yang sangat besar. Nu kadua, wa fir'auna. Jadi Qarun mah perlambang jama Tuhan, kadua Fir'aun. Fir'aun teh orang yang memiliki kedudukan yang sangat tinggi. Jadi raja Mesir. Fir'aun teh bukan namanya, tapi gelar raja. Nah, Fir'aun yang menjadi raja pada masa umat Nabi Musa, pada masa Nabi Musa nyata Ramses yang kedua, anaknya Ramses ke-1. Nu jenazah nanti dibumikeun aya di Mesir, punya aya di Mesir. Baik Fir'aun teh
lambang orang yang memiliki elektabilitas yang sangat tinggi. Lamun kapilih wae itunya lambang elektabilitasnya tinggi, tetapi dia juga mendustakan ajaran-ajaran agama Allah. Maka Fir'aun dihukum oleh Allah ketika Nabi Musa dan Bani Israel bisa menyeberang lautan karena memiliki mukjizat yaitu membelah lautan. Lalu Fir'aun masuk dan airnya kembali menjatuh. Fir'aun beserta seluruh bala tentaranya tenggelam, dilalap, tapi jasadnya diawetkan menurut tradisi Mesir agar menjadi pelajaran bagi orang-orang selanjutnya. Kalau berasal dari jadi kamu kurang Nabi Musa gaduh mujizatnya teh nyata meulah. Tapi menamina mujizat, menamina maunah, menamina karomah ngan sakali-kali harta. Suka Nabi Musa kali itu meulah laut teu. Sakali-kali. Nabi Musa biasa memukul batu keluar air. Eta teh harita we sakali-kali. Suka latihan cenah gitu. Latihan. Kalau aku cai kalau daripada jadi nabi mending dagang galon gitu. Nah, itulah mukjizat. Terus Nabi Isa bisa menemukan orang yang mati untuk diberi kesaksian harita we sakali. Terus kanjeng Nabi Muhammad mukjizat teh Al-Qur'an. Mukjizat teh Al-Qur'an. Numawi sampai hari kiamat Al-Qur'an akan terjaga. Itunya akan terjaga. Tapi ayat mukjizat yang berbentuk keajaiban mereka Rasulullah sareng para sahabat mereka tinggal batu besar, lalu kemudian bumi mendadak gelap, lalu caang deui eta batu sudah berserakan. Gitu nya. Tak ada mukjizat. Tapi mukjizat Nabi Muhammad mah memang tidak didominankan mukjizat-mukjizat yang berbentuk kesaktian, keajaiban. Dan mukjizat yang Nabi Muhammad menyata Al-Qur'anul Karim nyata anu diawas kurang tikawin Al-Fatihah dikeun ka Anas. Kunaon cenah turunna al-alaq heula tapi dina dibukukeun Al-Fatihah. Nah, ieu sejarahna ieu Bu. Al-Qur'an teh diturunkeun heula ka Baitul Izzah. Ada namanya teh di dimensi yang lainnya, urang biasa ka Baitul Izzah ayeuna. Diturunkeun heula ka Baitul Izzah lengkap di Al-Fatihah dibikeun ka Anas. Tetapi diturunkeun ke alam dunia bertahap setahap sesuai dengan kondisi yang terjadi di dunia supaya orang-orang bisa mendapatkan sensasi Al-Quran itu karena sesuai dengan apa yang terjadi di dalam dunia. Maka ketika Rasulullah mendapatkan wahyu pertama adalah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Islam di tangan seorang penggembala. Nabi Muhammad kan penggembala, hampir seluruh nabi adalah penggembala. Itunya, KPG nabi penggembala dan rata-rata penggembalanya 2 tahun. Nah, sunnah Nabi menggembala, tapi bukan berarti buku arangan Bu, dia masih sejarah itunya. Menggembala, tetapi karena penggembala itu ikro, karena penggembala itu membaca, literasinya tinggi, maka dengan Islam orang yang menjadi penggembala itu bisa menguasai dunia, menghancurkan 2 adidaya Romawi dan Persia. Man ayeuna mah jika Amerika jeung Cina, baheula Amerika sareng Uni Soviet hancur. Ayeuna mah Amerika na head to head dengan Cina. Sareng Cina bu Tiongkok. Cina mah di urang aya loba menguasai deui. 2 adidaya itu bisa dihancurkan oleh Islam, dikuasai, diislamkan dan kemudian menjadi wilayah yang sangat damai. Kunaon nama itu? Da kapungkur mah Rusia dan Persia nu makmur teh raja ngawungkul. Ai rakyat mah diperes. Kumaha we di urang zaman Majapahit. Raja ngawungkul nu makmur teh ai rakyat mah diperes peti hasil bumina ditarik ka kerajaan. Tetapi ketika Islam datang, apakah itu ke Persia, ke Romawi, bahkan ke Nusantara, keadilan menjadi kehidupan sehari-hari. Nah, anu mengajarkan irigasi, anu mengajarkan sawah juga ayeuna eta teh para wali Bu. Maulana Malik Ibrahim sareng Syekh Maghribi mengajarkan irigasi. Baheula mah sateasan aya wali, urang Indonesia rasa auto bisa ngadamel rumah. Yang rumah papalakan di gunung. Tetapi setelah ada ilmu irigasi, kemudian pertanian meningkat hasil produksinya,
makmur. Terus diajarkan ibak orang Indonesia teh sampai 2 kali tarawih. Coba lama ibak teh ngan saukur bulan purnama gitu nya. Maka jadi teh lalini gitu. Tapi sampai Islam ibak 2 kali, tajan abdas sehari 5 kali salah satu. Nukatilu wahaman. Setelah Fir'aun ada Haman. Haman itu siapa? Orang yang pintar, orang yang cerdas, penasehat kerajaan, penasehat Fir'aun, namanya Haman. Tetapi karena kecerdasannya itu, kecerdikannya itu, intelektualnya itu digunakan sebagai alat untuk melawan Nabi Musa, maka Haman pun menjadi orang-orang yang tergolong dihancurkan, dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, habis digambar dan memperhatinya Bu, nubokar jika korun tapi ngalawan karena agama Allah hancur. Nukawasa menguasai wilayah yang sangat luas dan kerajaan yang sangat kuat tapi ngalawan karena ajaran agama Allah hancur. Kemudian Haman, jelma pintar intelektual, kekuatan analisisnya tinggi, mampu memberikan jawaban-jawaban yang sangat cerdik ketika ada permasalahan besar. Tapi keintelektualannya itu, kecerdasannya tadi bikin ngalawan ajaran agama Allah hancur oke gitu. Komo miskin, terasa salat gitu. Aduh, naudzubillah, subhanallah. Kema miskin beleku, teu jadinan naon, teu RT aja. Salat ka masjid oge, eta teh jumaahan hungkul bari ditungtung asup ka masjid lamun geus koma. Eta oge keur koma teh lain salat tapi karek abdas gitu kan. Moal aya lah di Cicolok mah gitu. Moal aya, lamun aya berarti tugas PDKM. Aya tugas PDKM, sareng urang sadaya. Walaqad ja'ahu Musa, soal Allah tuluy datang kanjeng Nabi Musa kepada 3 orang itu bil bayyinati, nyana ajaran agama yang sangat jelas. Fastakbaru fil ardi, tapi eta zaman tilwas teh fastakbaru, sombong fil ardi dalam dunia, nyombongkeun diri di payun para nabi, sanes nuturkeun tapi kalah ngalawan, bahkan berencana untuk membunuh Nabi Musa. Wa maka musabikin, mangkat tilwana eta tidak luput tetapi tidak terhindar dari kebinasaan dan kehancuran yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu, bapak-bapak, Allah Subhanahu wa taala oge nakdirkeun aya Qarun, aya Fir'aun, aya Haman yang serupa di zaman kanjeng Nabi Muhammad. Nyata selain Abu Jahal aya Abu Lahab. Itu nya Abu Lahab. Eta teh saudara sabarnya Rasulullah teh anu paling jadi sering ngacaritakeun Abu Jahal sareng Abu Lahab. Padahal bahwa Abu Jahal, bahwa Abu Lahab masih punya ikatan keluarga sareng Nabi Muhammad. Intinya terus ngan ari Abu Jahal jeung Abu Lahab mamangna Rasulullah teu Islam. Jeung ngalawan aya Abu Thalib. Abu Thalib mah teu Islam, tapi teu ngalawan, malah melindungi. Eta sebagai bukti bahwa keimanan, keislaman, ketakwaan dan kesolehan itu bisa disambung-sambung jeung urusan nasab. Pan sok caritakeun ari bapana kiai, ari budak-budak teu bisa kitu. Pan aya bapana nabi, anakna kafir. Aya anu suamina nabi, istrina kafir. Aya anu istrina solehah tapi suamina kafir. Jadi kurang teu bisa diamini seperti itu. Abah bae cenah mangatakan minumna guru ngaji bapana kiai anak sorangan budak teu bisa kitu. Teu aya urusan da ari agama urusan hidayah. Urusan hidayah. Rasulullah SAW sendiri membuktikan ingin sekali mengislamkan pamannya sampai menangis, sampai Abu Thalib ketika meninggal Rasulullah menangis. Wahai paman, bersyahadatlah, masuk Islamlah. Aya di gigireun lagi Abu Jahal, Abu Lahab betulnya. Jangan. Harus tetap bersama agama nenek moyang kita. Tapi Abu Thalib bikin kagak ayana, acaroskeun teu acara Islam. Nabi wae teu biasa. Dan Nabi mah memiliki fungsi lain dua, basyiron wa nadhiron. Basyiron teh memberi kabar gembira, wa nadhiron dan memberi peringatan. Cek Rasulullah teh nu hade bakal sawarga, nu goreng bakal neraka. Rek nuturkeun ibadah kaula teh kieu carana. Rasulullah tuh bisa maksa kepada siapapun untuk memeluk agama Islam. Dan seseueurna siapapun yang masuk Islam pada zaman dahulu kebanyakan karena akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
memawi dina daurah doa dina kuliah para dai para mubalik. Nomor 1 para mubalik itu harus menunjukkan akhlak yang baik. Kadang-kadang teu make ayat, teu make dalil, teu make hadis ku akhlak mah kabeulina teh batur teh kitu nya. Nanti abi mah punten di masjid di mana di amungan abi mah kalasan abi di anak band abi ibu lamun keur ngaretal band teh abi sok bagian buat senal tugas pamuliana gitu. Kenapa abi masuk kalinya? Bahkan abi kalasan juga ambil satu gunungan bu terakhir makan Ciremai namanya beres namanya teh PPKM dari PPKM apa namanya teh PSBB beres PSBB ke Ciremai sudah dapat izin. Kenapa? Kalau abi teu masuk kalinya, lamun abi teu asup ka generasi eta saha rek dakwah. Jadi urusan-urusan karo itu mah kurang teu bisa dihukumi. Wah, pasti anak ben bangor. Pasti muka gunung tak salat teu bisa. Kitunya aya di gunung salat. Anak ben kemana-mana ternyata salat sauna. Aya abi kanu teman anak ben orang Bandung, anjeunna basis. Ternyata beliau adalah ketua anak-anak tato daerah Soekarno Hatta aya pesantren namina Mangbahu Buddha. Anjeunna unggal setiap Sabtu sapekan 2 kali baru dak tato sok diajak ya. Nah, tato teh singkatan taubat tokal. Nah memang betul aya seorang anak tato gitu. Aya Ustaz Epi Effendi gini ya, Bu, Ustaz Epi Effendi yang masuk ke wilayah situ. Terus aya Ustaz Anisna gitu ya. Nah dirinya orang biasa mendakwahi atau ngaos ka ibu-ibu hayu abi mah ngaos ka bapak-bapak hayu ka barudak remaja oke siap. Dan dakwah mah tidak dibatasi oleh siapapun dan dimanapun. Bahkan anu namina dakwah bukan hanya berceramah. Saya kurang memikirkan punya pemikiran yang sempit. Dakwah itu bukan hanya ceramah. Dakwah teh bisa bari ngobrol di warung kopi. Dakwah itu bisa menggunakan tulisan. Ada orang yang tidak bisa berceramah, tapi dia bisa membuat artikel-artikel, jurnal-jurnal, buku-buku yang orang kalau membacanya terenyuh hatinya, terbawa emosinya sehingga ia bisa menyelami ayat-ayat Al-Quran dengan cara apapun dakwah itu bisa. Ibu-ibu nuju di sawah, bari tandur, ayatnya suka sawah pun di dia, tandur gitunya, tanam sambil mundur, tandur teh, tandur malah maju. Tanah sambil dulu, tapi ayam majunya. Berarti tanjung kan? Wakosna ada umur, tos bu, beres heula, urang salawat heula. Tapi ka masjid salat di saum teu naon. Geus beres salat makan siang, ngawadang, nyana kerantang. Di sawah bu, aya asin, aya sambal, aya lalap. Beres salat, nikmatnya bu, nikmat komod pas salat. Tenang. Ibu nuju di pasar, ayat balaja, ayat itu tutup 5 menit ke sholat. Insya Allah kehilangan pelanggan dalam waktu 5 menit Allah digantos barokah. Contoh dakwah yang paling terbaik adalah contoh. Dakwah yang paling baik adalah teladan. Lamun urang ngababang ka mana-mana, ulah sok judi, ari ajeuna judi. Ulah sok nonton video porno sang sajabina, ajeuna rugi. Ulah sok ieu tong nyareskeun batur, ari soranna sok ngomong batur. Ya, kayak tong nyareskeun batur salah Ustaz teh. Pokoknya kalau juga si ibu itu tuh batu bodong ngomongkeun batur we cenah di tukang sayur ngomongkeun batur cenah. Di posyandu ngomongkeun batur. Bahasa ngomongkeun budakna di TK ngomongkeun batur. Nya mau lagi ke si ibu itu nya cenah. Terus kalau wae. Pas pagi teh alhamdulillah hampura kabeh kamari abi pas ngomongkeun ibu jadi kita sok ngomongkeun batur. Gua abi ngomongkeun ibu cenah. Jangan saya mah hampura nya kelas dia ngomongkeun. Nya kelas kasih ibu tuh. Ampun we betul gitu. Aduh ada ya biasa. Nah, jadi lamun bari nyarioskeun caroskeun keadaan. Beliau saya nyarioskeun anu dimaksud ghibah teh nyaeta menceritakan keburukan. Hari menceritakan keadaan atau saja bahasa. Komo teu kenging bisa menang lamun ditambahan ku fitnah. Aya carios cenah. Artos mah lamun dilihatkeun sakurangan lamun cariosan dilihatkeun sok nabiha gitu. Itu imam cenah bejat cenah. Padahal geus rakasa gitu ya. Misalnya papai, aduh boleh ambil retak cenah. Oh, retak
sekali kaku. Itu nah ibu mina bu RT bejalan cenah. Tapi kan kamu leang, dah lebih kan kamu leang. Kayak tambahan. Tas biasa eta bu, tapi oke osok dah Dina Al-Quran sering diawas kurang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabat yada abi lahabi wa tab. Cilaka yada kadua panangan kadua lengan abi lahabi wa tab Abu Lahab jeung satemana anjeunna aya dina ayat biasa. Nah anu cilaka teh leuwih nahul. Padahal dina Al-Quran sebutkeun tabat yada dua tangannya celaka. Nah Al-Quran sok aya anu disebut majazi. Bahasa Indonesia majas ya, gaya bahasa dia teh disebutna teh majaz kuliah. Majaz kuliah. Jadi majaz kuliah teh dia disebutkeun dengan sebahagian tapi maksudna keseluruhan. Jadi sanes panangan pun silakan tapi sadayana termasuk kehidupan. Pan urang sok ada dina bahasa Indonesia. Aku belum pernah melihat batang hidungnya, padahal kan bukan batang hidungnya saja, maksudnya adalah seluruh orangnya, gitu kan? Kita disebut majas kuliah, gaya bahasa keseluruhan, tapi hanya menyebutkan sebahagian saja. Ma'agna anmalu wa makasab, tidak berguna, tidak berfaedah, agna anhu malu kekayaannya, hartanya, aset-asetnya, dan apa yang dia kerjakan, kasar-kasarnya. Jadi sia-sia kalau orang tidak beriman itu pasti sia-sia. Ada bu orang yang kafir, yang non muslim tapi suka bersedekah, banyak ibu ya, suka membagikan CSR puluhan juta miliar. Kalau tidak beriman, seolah-olah tidak punya wadah, itu tidak akan dinilai apapun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau tidak beriman, maka sok aya bahasa adilnya Islam aja. Hari agama Islam dan asup juga sanajan sudah dosa. Tapi orang-orang kafir, orang-orang barat yang tidak masuk Islam padahal mereka baik hati suka bersedekah, tapi tetap aja Al-Quran menyatakan bahwa mereka masuk neraka. Logikanya begini bu, masuk arena dulu baru akan diperhitungkan. Masuk Islam dulu baru akan diperhitungkan. Contoh bu, ibu-ibu balap lompat. Nah, bilika 17 Agustus ibu pribadi balap lompat, ya bu, balap lompat. Pasti ada arena nih bu, di jalan ini batas kanan, ini batas kiri. Startnya di sini, finishnya sampai ke sana. Ada yang lomba 5 orang. Terus ada orang datang 1 orang. Dia tidak daftar di panitia. Tahu-tahu ikut lari aja di luar arena, tapi di pinggiran jalan. Ngilu lompat, 25 eta kasiap. Usah orang yuk. So kan itu 25 dia eko. Pret. Apakah panitia akan mengangkat yang 1 orang ini sebagai pemenang? Tidak, karena dia tidak daftar, tidak registrasi ke panitia, tidak mendapatkan nomor peserta, maka moral lebat kejuaraan. Sok sama aja pangmulan kalau logika nanti gitu ya bu. Lamun jalma teu Islam heula, dia mau berbuat baik sebaik-baiknya, sebanyak-banyaknya, maka itu tidak akan tercatat sebagai amal baik dan terdaftar panitia, terdaftar agama Islam. Tadi itu logika nanti. Ibu-ibu lebat barangkali sekolah ke STM, ke SMK, ke SMA, dimimiti ujian masuk berpikir ke ujian akhir. Ayo udah pertama, pintar nanti lebih tibatan ibu, lebih tibatan anak ibu. Pintar nanti, apakah anak ini akan mendapatkan ijazah? Tidak, sabab terdaftar ke sekolah. Itunya bu logika nanti harusnya daftar ke Islam, sok sanajan seueur amal hadena moal catat. Tapi bapak-bapak ibu-ibu nu Islam sareng iman pasti kasawarga. Pasti kasawarga. Eta mah janjina Rasulullah. Bahkan umat Kanjeng Nabi Muhammad spesial bu. Umat Nabi Muhammad kan nabi terakhir ya bu. Tapi ketika dihisab nanti akan menjadi umat yang pertama dihisab. Jadi umat-umat yang lain tidak akan. Ini spesialnya umat Kanjeng Nabi Muhammad. Yang kedua, umat Nabi Muhammad itu banyak amalan-amalan yang sedikit tapi dinilai berlipat-lipat. Contohnya apa? Lailatul Qadar itu senilai 1000 bulan. Apakah ada orang yang hidup sampai 1000 bulan? Mungkin sampai 1000 bulan seberapa tahun? 80 tahun. 80 tahun langsung lakinya pun orang laku 80. Rata-rata ini mah 70 atau
tos teu araya walaupun aya 100 itunya tapi langki eta amal-amalan spesial. Terus aya zikir yang ringan dibacanya tapi berat timbangannya. Apa Bu? Subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Bu, dina kendaraan daripada ngomong ibu-ibu saja nu eta. Subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Mohon abi oge kamari kadamu. Subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Nyamni gitu-gitu teuing. Subhanallah. Terus doa 3, zikir 3 ya. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, dilengkapi dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, jadi lengkap 100 kali. Sok sanajan dosa urang seperti buih lautan, maka akan diampuni oleh Allah. Sata acan bobo ulah hilap berdoa nyata doa sebelum tidur. Bisa ditambahkan oleh dikir-dikir yang tadi. Satu salatnya kulhu falaq binas, insyaallah tidak akan ada sihir, tidak akan ada teluh. Kalaupun ibu kemudian tidak hidup lagi, ibu meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Bu, hari bobo teh maot. Kumaha doana? Bismika Allahumma ahya, dengan namamu aku hidup. Wa bismika Allahumma amut, dengan namamu aku mati. Hakikat nama mati, Bu. Kenapa mati? Ketika kita tidur kita tidak bisa apa-apa. Lek aya jelema naudzubillah dzalik, aya menyacar, aya bencana alam, nu katubruk, kalongsoran dan lain sebagainya. Moal karaos. Dinya lindung aya sabumi katubruk ku truk, nya ngapungkur tahun sabaraha. Itu dalam keadaan tidur, tapi lamun dimimitian ku doa anu tadi insyaallah husnul khotimah. Karena pada saat kita tidur kita tidak bisa mengendalikan diri kita sendiri. Menuju tidur mah aya anu bobo teh hidup deui, bahkan tidak terjadi apa-apa. Banyaknya punya. Kamari teh si bapak teh sareng abdi cenah di masjid ngobrol sehat-sehat wae cenah kitu. Kacarioskeun ngantunkeun. Aya Bu carios di Bandung. Telepon ke kantor. Ibu mertua ngantulkeun cenah. Wih ka bumina. Terus saya telepon deui ka kepala kantor. Pak, punten cenah Pak anu cenah. Misalna Pak Agus namina teh ngantulkeun. Nah, cenah sanes lepat ngantulkeun mah mertuana. Nuhun cenah sareng Pak Agus nah cenah. Ternyata dua-duanya ketika diteang ka rumahna, Pak Agus sedang membantu mencuci mertuanya, ayah mertuanya yang meninggal di Soledad, di Geleduk meninggal. Jadi ada 2 jenazah. Dan itu terjadi fakta di Bandung. Nu maot nya punya tara bebeja sok kadadak nu maot teh kitu nya. Nu mawi jeung kakana deui. Pengalaman pertama maot teh eta teh cenah mah kitu nya. Nah, itu. Urusan kematian kita tidak bisa menyepelekan. Orang yang hari ini meninggal pasti ada hari yang hari ini meninggalnya, Bu. Dia juga pasti menyangka mau meninggal ayeuna. Wah, setelah ini teh abdi heula, ibu heula, duka. Bade ibu heula mangga ke abdi belakangan geus sampean. Bu, aya anu maot masih bayi? Aya. Nu maot balita? Aya. TK, SD, remaja, nini hari tenang. Kumaha maot mah kumaha Allah. Ayeuna dina pepelakan Bu, ari nu dirabut ngora-ngora daun naon Bu? Nu dialang orang-orang kene daun teh ya Bu. Daun teh. Pucuk gedang gandul. Pucuk sambal. Aduh diangge sambalnya Bu. Pucuk naon deui pucuk jalan? Surawu. Pucuk surawu. Aya nu dialang kolot-kolot? Aya nya pepelakan sanesna. Daun naon nu dialang kolot-kolot? Daun gedang sakit jadi ya buntil. Daun buntil. Daun buntil. Daun bako. Nya, nu bako mah nu kolot nya. Nu bako. Aya anu dirarat sadayana Bu. Aya daun sampo, nu ngorangan jalmi nu kolotna kangge domba. Tangkala tersuluh betina diangge ngadamel colena. Dirarat mah kitu nya. Tergantung Bu, ibu katurunan sampo atau katurunan bako. Lamun katurunan sampo dicabut masih muda. Lamun keturunan bako dicabut tangkai pamitos dini. Aya oke bencana alam dirabut salebur. Eta juga
tanggal sampo urang tak apal wallahu a'lam bishawab fokus nama urang ilaha illallah. Selanjutnya Bu, terakhir sebelum ditutup dekat tahu saudara. Oh, siap. Dina Quran sebagian alam tarokai papa rabbuka bi'ad bi ramadatil imad allati yang lam yukhlaq misluha fil bilad. Alam tarokai papa rabbuka bi'ad. Naha anjeun teu merhatikeun pangeran anjeun midamel milampah bi'ad ka kaum Ad. Ya kaum Adnya Iramadatil imad saha kaum Ad nya eta orang-orang yang tinggal di daerah Iran anu ngabogaan bangunan-bangunan yang sangat tinggi. Allati lam yukhlaq misluha fil bilad, di mana pada saat itu tidak ada satupun bangsa yang bisa membuat yang serupa. Artinya orang Iran itu orang yang berteknologi tinggi, bisa membuat bangunan-bangunan yang tinggi. Bahwa aya bangunan Babilonia, menara itu yang dibuat oleh orang-orang masa lalu. Berarti jalma baheula ge jalma pinter, jalma beradab, jalma yang memiliki pengetahuan yang sangat luas. Wasamud alladzina jabu sukhra bil wad. Jeung jalma Samud anu bisa motongan batu-batu. Nah, batu-batu besar bisa dipotong oleh orang-orang Samud. Wa fir'aun dzil autad. Jeung Firaun anu ngabogaan pasuk-pasuk nyata tentara-tentara yang sangat kuat, militer yang sangat kuat. Alladzina tawwaw fil bilad. Maranehanana berbuat sewenang-wenang di negeri masing-masing. Fa aksaru fi hal fasad, tuluy maranehanana ngeun karuksakan anu kacida pisan. Fasaba alaihim rabbuka sautu adab. Ya Allah oge nimpakeun azab ka maranehanana ngeun make cemeti adab Allah. Cemeti adab Allah eta bencana alam yang membuat manusia bisa binasa. Jadi Bu, bahwa lagi aya jalma pinter, aya jalma anu beunghar, maju pengetahuanana, maju peradabanana. Tapi kusabab maranehanana rusak dan nurut karena ajaran agama Allah, dan nurut ka para nabi yang Allah ini dihancurkan. Sekarang hanya tinggal cerita-ceritanya saja. Mudah-mudahan ka urang masing tong kajentengan. Amin ya Allah. Lebih baik doa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Maaf ini aya anu boleh didiskusikan. Maaf ini aya mau diteruskan. Ini perkawis materi yang benar, tapi yang mau sana setengah. Mangga Ibu. Mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya para tasu pendidikan perkawis jahiliyah. Beratus jahiliyah kebodohan. Ayeuna nate kan tahun hijrah teh kana Nabi Muhammad bin Isra teh atau disebut bidan berjaya. Parangkos 1422 hijrah. Ari setelah Abu Thalib, Abu Jahal, Abu Lahab, eta teh panginten aya nama sadaacan aya hijrah kanjeng Nabi Muhammad Isra Mi'raj. Eta boten kana. Akan nabi upami ayeuna Isra Mi'raj 1492 golongan anu ayeuna leuweut. Pan saja masih kena kafirnya ayeuna. Mohon. Ari eta berarti anu orang kafir ayeuna walaupun tos 1422 hijrah anjeunna mengindul kana ajaran umat Nabi Muhammad berarti masih kena jahiliyah. Mohon. Kebodohan. Nah, berarti upami anu kapungkur panjenengan anu jamaah Abu Thalib eta mah kana akan nabi itu eta. Oh, mohon. Atas jeneng dulu. Kapungkur teh aya masa fatrah. Masa fatrah teh masa kekosongan antara Nabi Ismail dengan kanjeng Nabi Muhammad. Dan teh aya nabi. Tah di dinya teh ada orang-orang yang mencari agama walaupun caranya belum betul disebut kaum Hanifin. Tah eta jelema-jelema eta teh orang-orang yang selamat. Seueur kaum Hanifin teh aya Sa'id bin Zaid bin Naufal, terus aya Waroqah bin Naufal, aya geunya pun pendeta anu Nabi masih kena alit. Terus ini anak akan menjadi orang yang besar. Eta teh memang pembaca Alkitab dari Injil kapungkur bahkan leres sadacan pungkal pengkol ke para pengikutna. Nah itu mereka adalah orang yang selamat. Dan mereka yang musyrik yang tidak mengikuti ajaran Nabi Ismail. Jantan Bu, satu acan ayat Nabi Muhammad, ajaran yang berlaku adalah ajaran Nabi Ismail. Nah, ajaran Nabi Ismail dalam kedua ini, sami Bu. Mereka yang mengikuti ajaran Nabi Ismail disebut kaum Hanifin.
mereka yang tidak mengikuti ajaran Nabi Ismail lalu musyrik menyembah berhala, eta mereka termasuk orang-orang jahiliyah. Jantan ayat 2 makna jahiliyah tuh. Jahiliyah yang bermakna zaman itu sudah tidak ada setelah Nabi Muhammad ada secara zaman. Tapi jahiliyah anu dimaksud sifat manusia dugikan ka ieu ka aya. Jadi jahiliyah teh sama dengan kafir teh. Jadi kafir teh adalah kejahiliyahan umat. Oh, gitu tah. Aya teh ku abi didugikeun dina pembahasan anu lainna bahwa setelah Nabi Ismail tidak ada di Mekah itu di Jazirah Arab semuanya melaksanakan ajaran agama Nabi Ismail. Aya salat, aya saum, aya ibadah haji, tapi versinya Nabi Ismail. Tetapi kemudian ada seseorang yang bernama Abdullah bin Luhai. Abdullah bin Luhai ini namanya teh studi banding ke Romawi. Kunaon orang Romawi pakai balubar, ternyata orang Romawi sok nyembah berhala. Oh, begitu mah orang Mekah kudu nyembah berhala. Dicadaklah satu berhala yang oleh orang Yunani disebut dewa Zeus, oleh orang Mekah disebut Hubal. Dicadak ke Mekah. Sebab Abdullah bin Luhai teh orang yang terpandang, lalu perkataannya didengar. Wahai orang-orang Mekah, kalau kalian ingin maju seperti Romawi, ketahuilah bahwa orang Romawi itu menyembah patung ini. Sok atuh orangnya nyembah patung, didinya bu mengarang Mekah tadinya bersih, jadi banyak patung-patung bahkan sampai 180 berhala. Dan patung-patung itu dihancurkan oleh Bilal bin Rabah pada saat patung Mekah. Nah, jantan jahiliyah nu disebut zaman mah harita. Setelah Nabi Muhammad ada jahiliyah makna zamani itu tidak ada makna sejarah. Tapi ada jahiliyah sifat mah Rasulullah sering menyampaikan dalam hadis-hadis banyak orang-orang yang masih memiliki sifat kejahiliyahan. Ya tadi antarana anu sok sifat jahiliyah teh Bu memberikan gelar-gelar buruk kepada orang-orang namina Kosai, Asep, Agus, Dadang, disebut si Utsrut, disebut si Ucil, disebut si naon. Katanya bagian dari kejahiliyahan. Ya. Anu kedua, Bu, ibu-ibu yang bertabarruj, yang dandan berlebihan tapi untuk orang lain, bukan untuk suaminya. Tentunya daripada keundangan beri dandan, daripada undangan si bapak taraiba, dibanget tuh kabel, rupa-rupa gitu. Jadi sanes itu nyabu bios bade dandan oke. Kan jangan berlebihan. Ibu-ibu di dieu mah cekap. Angge perhiasan secekapna. Ulah dugikeun ka gelang dia nepi ka dieu. Bu meser pindang 2 kilo. Nah, ya 2 kilo. Ya 1,5 kilo, nah yang sombong. Teu ya tukang pindang lebih banget. Iya, kata iya. Gigi mas unggul, Bu. Eta pangitan Ibu perkawis jahiliyah aya 2 makna. Zamani sareng sifati. Zaman atas daya, tapi sifat mah dikeun ka ayeuna masih teu. Mangga misalnya betiasa dibalar tentang di PRT Bu. Pilih lempar. Pilih ayam ini cekap. Alhamdulillah, Pak teman. Terima kasih Pak Ustaz sudah memberikan materi. Mohon kesabaran kesungguhannya, insya Allah akan membalas pahala yang lebih banyak atas kehadiran di sini. Kalau sahabat tinggal panggilan bikin homis payung, insya Allah kurang baca dari taklim itu misalnya. Kalau program DKN mungkin kalau nanti ibu sarjana DKN itu milik ibu semua. DKN itu adalah wadah untuk kemakmuran semua. Lumawi ibu ulah asa-asa, ulah ayat persoalan, ayat permasalahan, coba DKN kiranya cariuskeun, oyongna dia cariuskeun. Nah, insya Allah anu kesabaran maghrib mengaji kami bapak-bapak atas perjalanan itu bapak-bapak lengkap maghrib sholat isya kelas taklim subuh membahas satu Quran satu hadis
hadis one day one hadis sudah berjalan. Maka saya Nabi berkata, ibu-ibu ayo merancangkan tahsin Quran, alimentasan tahsin Quran. Maka saya yogikan kalau ada ngajar tahsin Quran. Pilih hoyong pemain berangkali abid acat ikro, tak bisa ikro. Maka sadaya, bapak-bapak dia ayah menuju ikro, insyaallah. Daya pembakas, daya TKM milik ibu saya. Insyaallah. Atur nuhun. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.